Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaika humul kafiruna haqqo al-ayah. Sembah sujud pangabdian pamujaan tinuju wungkul kehadirat Allah Rabbun Ghafur. Nu maha welas, nu maha asih, nu neteskeun ibadah sareng rahmatna ka sahabae nu nuturkeun galur rasulna. Alhamdulillah merupakan kata yang paling pantas terucap dari lisan serta terwujud di dalam amal perbuatan. Karena berkat kudroh, iradah serta inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih diberikan kesehatan juga kesempatan yang semoga dengan dua hal tersebut senantiasa membuat kita istiqomah dalam menjalankan berbagai perintah Allah, juga menjauhi berbagai larangan darinya. Ikhwatu iman rahimakumullah. Tepang deui sareng simkuring punya. Asa mineng-mineng teuing aduh. Tapi alhamdulillah ayeuna mah ada tahun baru. Janten teu jadi mineng. Janten nembeng urang ngawalan tahun baru gitu. Tepang deui nu insyaallah mugia teras dipaparin ridho ku Allah. Numutkeun kana niat anu sami nyaeta thalabul ilmi. Anu mana kenging khobar yang kedahna di ahad ka hiji sareng kadua jadwal pokokna nyaeta ku al ustad Kiki. Nanging beliau saurna aya tugas nu sanes teu tiasa majeng ka asa adah ku kituna pemuda nyuhunkeun ka simkuring kanggo nyuluran jadwal beliau di asa adah ayeuna. Ikhwatu iman rahimakumullah. Nanging tema anu bade diuningakeun, didugikeun nyaeta salah sawios di antawis keputusan Dewan Hizbah anu mana dipasihan sakedik syarah, dipasihan sakedik penjelasan ku para ulama urang antara di antawisna ku Al Ustad Amin oge Al Ustad Makbul gitu. Selaku anggota Dewan Hizbah oge sekretariat Dewan Hizbah. Nyaeta keputusan Dewan Hizbah ngeunaan kriteria kafir dan juga hukum mengkafirkan. Saha anu pantas disebut kafir sareng kumaha hukumna ngakafirkeun batur gitu. Simkuring wios ulah nyebutkeun kafir ka Ijul misalkan, Julfikar kafir misalkan gitu. Wios teu kenging gitu. Kemudian apa saja yang disebut dengan kriteria kafir? Hiji jalmi disebut kafir teh pedah naon? Kriteriana sapertos kumaha? Poin kahiji, urang tinggal dina pengertian kufur, pengertian kafir. Kufur, di dia singkat, menurut bahasa, secara bahasa nyaeta bimakna asatru wa taghtiyah, menutupi dan menyembunyikan. Jadi naon nu dimaksud kufur, numutkeun bahasa nyaeta nutupan, sareng nyumputkeun, menutupi dan menyembunyikan. Seorang petani disebut orang kafir. Kenapa? Karena menutupi biji-bijian gitu yang ada di sawah nganggo bajak teh dikitu ningannya di naon pami masak teh mah digalo si taneuhna teh yang asalnya berada di atas kemudian dipindahkan ke bawah gitu. Si petani teh disebut kafir menurut bahasa sanes menurut istilah. Jadi saha kafir menumutkeun bahasa salah sawiosna orang petani gitu. Orang sawah nu damelna di sawah. Kenapa? Karena menutupi dan menyembunyikan jalma-jalma anu ngebon gitu. Kemudian muka taneuhna nyumputkeun biji, kemudian ditutup deui disebutna teh kufur. Pekerjaanna teh disebut kufur gitu. Urang gaduh artos disumputkeun kufur eta teh. Secara bahasa disebutkeun eta teh kufur menurut bahasa. Yang penting menutupi dan juga menyembunyikan, itulah yang dinamakan kufur gitu.
Ada pula nanti yang memberi penjelasan bahwa naha jalmi anu kafir gitu, jalmi anu kaluar tina kaimanan disebut kufur kusabab menutupi gitu, menutupi keimanan dengan kemusyrikan. Sami we nutupan intina mah kadinya menurut bahasa. Itu kufur menurut bahasa. Jadi secara bahasa yang namanya kufur adalah menutupi dan menyembunyikan pekerjaan. Yang kedua secara istilah yang namanya kufur yaitu diddul iman, kebalikan dari iman. Fayakunu qaulan wa amalan wa i'tiqadan wa tarkan kama annal imana qaulun wa amalun wa i'tiqad. Kebalikan dari iman yaitu bentuknya bisa dengan ucapan, perbuatan, keyakinan, juga meninggalkan. Sebagaimana keimanan, iman itu kan ikrarun bil lisan, mengikrarkan dengan lisan, kemudian atasdiqu bil qalbi, membenarkan dengan hati, dan juga wa amalun bil arkan, mengamalkan dengan anggota badan. Kufur juga sama, meyakini kebalikan dari iman. Kalau iman misalkan iman kepada Allah berarti kufur tidak meyakini Allah. Kemudian qaulnya, ucapannya tidak ada ucapan saya bersaksi asyhadu alla ilaha illallah, tidak ada. Tetapi saya bersaksi bahwa Allah bukanlah Tuhan misalkan. Itu kufur. Kemudian dengan perbuatan juga, orang beriman mah perbuatan katinggal, aya nu salat, zakat, saum gitu. Orang kafir mah tidak berbuat demikian. Makanya sekali lagi yang dinamakan kufur menurut istilah syar'i yaitu diddul iman, kebalikan dari iman. Iman teh naon? ABCD, tah kufur mah sabalikna. Iman percaya dengan hati, membenarkan dengan hati, berkata dengan lisan, mengamalkan dengan anggota badan. Maka kufur sebaliknya, tidak membenarkan dengan hati, tidak mengikrarkan dengan lisan, tidak juga mengamalkan dengan anggota badan. Gitu kufur mah tinggal dibalikeun. Da urang pasti tos pasti gitunya. Tos pasti hatam urusan iman mah. Tos pasti bunya, paknya sanes tos pasti atuh kedah gitu. Banyak orang beriman teu hatam iman teh naon gitu. Kalau kita memang mengaku iman berarti sudah hatam. Yang namanya iman itu apa? Tah kufur secara istilah adalah kebalikan dari iman, kebalikan tina keimanan. Itu pengertian kufur. Kemudian selanjutnya sebelum masuk ke dalam macam-macam kufur, nu tadi mah pengertianna, nu ayeuna aya macam-macamna. Sateu acan lebet kana macam-macam kufur, kedah diperhatoskeun heula. Naha guru urang kitunya, para ulama begitu perhatian kanu namina kriteria kafir. Naha para ulama diantawisna guru urang alus sajae gitu. Oge ngiring nalika Dewan Hizbah anu ieu sidang nu ieu. Begitu perhatian ketika membahas tentang kriteria kafir. Naha henteu ngabahas kriteria iman. Sakalian gitu. Kriteria kafirna dibahas, kriteria iman mah henteu. Tapi nu dibahas teh kriteria kafir, kufur. Kenapa? Dikarenakan ini terinspirasi gitunya tina salah sawios sahabat nyaeta sahabat Hudzaifah bin Al-Yaman. Hudzaifah Al-Yaman anu mana sahabat ieu tinimang seueur nyampaikeun hadis tentang berita baik. Sahabat ieu mah seringkali menyampaikan hadis tentang keburukan, berita buruk. Sahabat nusanes mah nyungkeun hadis ka Nabi teh, Nabi kebaikan teh naon? ABCD saur Nabi teh. Tah ieu amalan A hade, amalan B hade, amalan C hade, amalan D hade. Saur Nabi teh kitu. Sahabat nu lain mah nyungkeunna kahadean ka Nabi teh. Tetapi Hudzaifah mah nyungkeunna teh justru kagorengan. Nabi amalan anu goreng teh naon wae? Tah ieu Hudzaifah A, B, C goreng. D, E, F goreng. Gitu. Sampai jetna dugikeun ka khatam nu namina kagorengan teh naon wae? Hudzaifah Al-Yaman. Gitu. Naon cenah naha Hudzaifah seueur naroskeun kagorengan gitu. Kumargi saur Hudzaifah sing kuring mah pami
naonnya pami ngahoyongkeun kahadean cukup ninggal sahabat nusanes ngamalkeun juga kumaha. Sahabat nusanes ngamalkeun kahadean berarti diamalkeun ku Hudzaifah. Tetapi nu hese mah kumaha carana supaya tidak terjerumus kepada kejelekan dina kahadean gitu. Ya sapertos kieu Bu, salat 2 rakaat qobla subuh eta teh sae pisan, pang pisan-pisanna saalam dunia. Wana mah nu tara atau sok kaliwat atau bahkan dina saminggu teh can pernah sakali-kali acan komo saumur hirup mah. Can pernah ngalaksanakeun 2 rakaat qobla subuh gitu. Berarti eta mah pantas untuk dicela Bu gitu. Pami aya budak urang gitu, tacan kantos salat qobla subuh carekan pisan gitu. Carekaneun pisan. Tah misalkan salat qobla subuh itu merupakan kebaikan, sunah muakkad teh. Kemudian ada seseorang yang sudah mengetahui salat qobla subuh teh sae gitu 2 rakaatna teh sae. Kemudian dia karena menganggap 2 rakaat qobla subuh itu bagus atau sholat sunnah qobla subuh itu bagus, maka tatkala dia melaksanakan sholat qobla subuh beres 2 rakaat ngarasa teu puas. Duh asa kurang 2 rakaat teh, padahal ganjaranna begitu seueur. Ditambih we deui 2 rakaat jadi 4 rakaat. 2 kan disebutna teh kahadean. 2 rakaat hade kok ya kalanila 2 rakaat sae komo ditambih deui jeung 2 aya anggapan kitu. Margi naon? Margi bisa jadi orang bisa jadi orang yang terlalu mesra dengan kebaikan sampai lupa bahwa ada kemaksiatan di dalam kebaikan tersebut. Bisa tergelincir bahasa urang mah. Tah Hudzaifah mah alimna teh alim kitu, alim ti seureuleuna wungkul. Sanes alim ngamalkeun kahadean sanes alim nyungkeun hadis tentang kasayan sanes. Tetapi nu dialimkeun ku Hudzaifah mah nyaeta tergelincir ke dalam keburukan ketika sedang melakukan kebaikan. Gitu. Sapertos kitu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, itulah mengapa Hudzaifah dijuluki sebagai sohibu sirrinya, sahabat yang memegang kunci rahasia Nabi. Orang-orang munafik namina di Hudzaifah mah tos hatam saha wae gitu. Nah, da kan sadidinten age di pasihan asupan informasi siapa yang jelek gitu. Bagaimana seorang yang jelek menyembunyikan propagandanya gitu, menampakkan berbagai aksinya, Hudzaifah mah tos hatam gitu. Matakan saha wae orang munafik ku Hudzaifah mah bisa ditalar, didikte. Karena sudah mengetahui seluk-beluk tentang kejahatan nu kumaha ti A dugikeun ka Z-na nu ngaranna goreng teh jiga kumaha wae gitu. Sapertos kitu. Tah ku margi kitu para ulama urang oge aya perhatian kanggo ngungkapkeun tentang kriteria nu namina kufur, nu namina kafir gitu. Margi naon supados urang henteu lebet ka dieu gitu. Supados urang tiasa ngajaga diri tetap tentram dina keimanan, tetap waspada supaya terus keimanannya terjaga, tetapi di sisi lain tidak juga terjerumus ke dalam kekufuran. Karena pamisa atos ngaos ieu mah waktu harita sing kuring oge janten istilah kasarna mah kedah seueur introspeksi ngeunaan keimanan urang. Jadi anu dibahas teh sanes keimanan, nu dibahas teh kakufuran. Tetapi ku dibahasna kakufuran teh keimanan urang janten kedah diwaspadai. Nah tiasa lebet henteu, nah tiasa ti seureuleuh henteu kana kakufuran ieu. Eta poin penting sacan urang lajeng kana bahasan macam-macam kufur. Ikhwati iman rahimakumullah. Nah, saatos urang sadayana satu frekuensi, hiji pemahaman, hiji visi, hiji misi, yen pentingna ngabahas ngeunaan hal-hal anu sifatna goreng gitu. Sanes hal-hal nu sifatna sae wae anu penting teh, tetapi hal-hal nu sifatna goreng oge penting dibahas. Ta urang lajengkeun dina bahasan macam-macam kufur, kekufuran.
macam-macam kufur. Kufur teh aya dua. Aya kufur akbar, kufur anu namina ge akbar, kufur ageng gitu. Ada yang kufur disebut kufur asgor, kufurna teh leutik. Tapi bade akbar, bade asgor disebut kufur. Ya sapertos simkuring mah tara mabok Ustaz tapi ngan tawe sacoel gitu nya. Non setetes dua tetes gitu. Satetes dua tetes oge homer, meskipun ngabambukeun atau tidak memabukkan homer. Ngadambel urang mabuk atau tidak membuat mabuk homer gitu. Sapertos gitulah urusan ageng jeung alitna. Tetapi nanti memang ada perbedaan dari sisi kriteria dan juga kualitas. Anu kahiji kufur akbar. Naon ai kufur akbar? Kufur akbar itu adalah kebalikan dari iman. Yang mengeluarkan pelakunya dari Islam, mewajibkan pelakunya kekal di neraka dan pelakunya tidak akan mendapat syafaat. Bahasa urang mah pelaku sing saha jalma anu ngalaksanakeun kufur akbar kedah syahadat deui mun hoyong ka surga teh gitu. Pami hoyong gitu. Nya sadayana ge hoyong. Kalau ingin diampuni dosanya gitu. Kalau ingin diampuni dosanya, maka harus masuk Islam terlebih dahulu. Istilah nama gitu, kusabab kufur akbar itu membatalkan keislaman. Membatalkan keislaman, membatalkan keimanan. Nanti konsekuensinya kalau Islamnya sudah batal, ya sudah, tidak usah ditanya tentang sholat, zakat, saumnya. Berarti sudah kekal di neraka, tidak akan dapat syafaat gitu. Sudah beres. Beres ya. Kufur akbar mah. Jadi menyebabkan pelakunya keluar dari Islam, konsekuensinya kekal di neraka, tidak akan dapat syafaat. Itu, tidak akan mendapat syafaat. Jadi kan ayahnya di antara orang-orang yang banyak berdosa, tetapi nanti di akhirat akan dapat syafaat. Di neraka nanti ditarik gitu ku Allah teh, dipindahkan ke surga atau seberaha juta tahun di neraka gitu. Kakara ditarik ke surga. Beberapa juta tahun ngabersihkeun dosana lumayan cenah leuk-leuk lami sana nih hideung pekat dosana, tapi aya secercah keimanan, aya secercah keislaman nu mana nyebabkeun yang mana menyebabkan Allah memberikan rahmatnya, Allah memberikan rahmat kepadanya kemudian memasukkannya ke surga, ujung-ujungnya kekalna di surga, tapi dibersihkeunlah di neraka. Tapi kufur akbar mah benten, yang sudah keluar dari Islam tidak akan dapat syafaat, berarti kekal di nerakanya. Taifatimah rahimakumullah. Kufur akbar ini di sini di dalam syarahnya penjelasan dari Dewan Hizbahnya nanti terbagi kepada 5 atau macam-macamnya ada 5. Jadi yang pertama ada kufur akbar, pembagian kufur itu dan kufur akbar itu terbagi kepada 5 macam. Dimulai dari takdzib, iba dan istikbar, kufur syak, kemudian i'rad dan juga nifaq. Yang pertama kufur takdzib, dan ini yang paling banyak dilakukan oleh umat-umat terdahulu. Paling banyak dilakukan oleh umat-umat terdahulu. Bahkan kisahnya nyaseur pisan. Banyak sekali kisahnya di dalam Al-Qur'an berkenaan dengan orang-orang atau kaum-kaum yang mendustakan kenabian, mendustakan Tuhan, mendustakan kerasulan gitu. Nabi Muhammad pas sataacan janten rasul kitunya diberi gelar Al-Amin. Kusaha eta teh? Ku kaum Quraisy, kafir Quraisy diberi gelar yang terpercaya Al-Amin kitunya. Tapi semenjak jadi rasul teu aya Al-Amin teh. Terus teu dipercaya, mendustakan kenabian, mendustakan kerasulan. Bukan mendustakan Nabi Muhammad sebagai pribadi. Karena semuanya juga mengakui Nabi Muhammad itu orang yang jujur, kafir Quraisy teh. Ngan eta risalahna gitu. Lamun teu mawa risalah mah da moal masalah. Nya eta buktina 40 tahun sebelum menjadi rasul kan Al-Amin we teras gitu. Tetapi semenjak menjadi rasul, diangkat menjadi nabi dan rasul, di sanalah para kafir Quraisy mulai mendustakan, disebut weh takdzib. Mendustakan apa-apa yang dibawa oleh Nabi, mendustakan apa-apa yang diwahyukan oleh Allah. Dan ini dalilnya yaitu Quran surat Al-Ankabut ayat 68. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mengada-ngadakan kedustaan
terhadap Allah atau mendustakan yang hak tatkala yang hak itu datang kepadanya. Bukankah dalam neraka jahanam itu ada tempat bagi orang-orang yang kafir? Tak disebut kafir, orang yang mendustakan kebenaran atau mengaku-ngaku atau mengada-ngadakan kedustaan atas nama Allah. Nyebutkeun we ieu teh ti Allah padahal dusta. Itu juga sama disebutnya kufur takdzib, mendustakan kebenaran atau mengatakan bahwa ini benar dari Allah atas dasar kedustaan. Nu penting intina dusta. Modal dusta bisa jadi kufur tah. Modus teh, modal dusta. Tina modus cenah bisa jadi kafir. Maksudnya mendustakan kebenaran. Jadi apa saja yang disampaikan ketika itu benar tampi harus diterima, jangan pernah didustakan. Kalau benar ada ayatnya, ada dalilnya, ada sabda Nabi, ada hadisnya, maka itu harus diterima, tidak boleh didustakan. Apalagi sampai ekstrim seperti umat-umat terdahulu mendustakan kerisalahan, bahkan sampai membunuh para nabi dan rasul. Kaum Yahudinya kebiasaan orang Yahudi. Itu yang pertama, kufur takdzib. Kemudian yang kedua, kufur iba dan istikbar. Iba tina aba, iba dan istikbar. Kufur iba dan istikbarnya sakumaha namina. Iba istikbar berarti sombong gitu. Berarti anu tadi mah mendustakan kerisalahan, mendustakan kerasulan, mendustakan wahyu ti Allah. Ari iba dan sombong mah tidak mau menerima kebenaran, bukan karena mendustakan tetapi karena sombong, karena kesombongan gitu. Kedua, tak sombong gitu. Tina sombong bisa jadi kufur, tina hal-hal nuletik padahalnya sombong, dusta gitu. Modal dusta, modal sombong bisa jadi kana kufur. Ujung-ujungna bisa jadi kana kufur. Lamun teu segera ditobatan mah sungkuring mah yakin kadituna pasti bakal kufur. Sebab kan emang kitu nunamina jalmi mah kalau sudah nyaman dalam satu keadaan akan diteruskan mencari kenikmatan di keadaan yang sama. Sombong kanu hiji tos ngeunah yeuh tambihan deui ku 2, 3, 4 ujung-ujungna mah kafir we kitu. Disebabkan atas kesombongan. Jadi mengetahui bahwa ini dari Rasul, mengetahui kebenarannya bahwa ini dari Allah, bahwa Rasul membawa kebenaran dari Allah, membawa wahyu Tuhannya, namun tidak mau menerima, tidak mau mengikuti ajaran-ajarannya dikarenakan sombong. Jadi eta titik poinna kesombongan. Jadi naha alim diparentahkeun salat padahal bener apal yen eta teh bener ti Nabi. Naha alim diparentah zakat saum padahal apal yen eta teh bener ti Nabi. Ternyata dengan sebab kesombongan itulah yang dinamakan kufur istikbar atau kufur iba. Kufur iba atau kufur istikbar mah ieu aya rencangna bahasa urang mah. Ada temannya, nyata iblis teh. Di Quran surat Al-Baqarah ayat 34. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba membangkang, enggan, wastakbaro dan takabur dan sombong gitu. Enggan dan sombong, wa kana minal kafirin. Iblis termasuk golongan kafir. Iblis termasuk golongan kafir. Sanes orang-orang kafirnya bisa disebut orang, iblis teh orang. Golongan yang kafir gitu. Ya lepat sekali lepat. Kufur iba dan istikbar dicontohan pertama kali ku iblis. Sebelum ada umat manusia yang lain, ketika waktu itu masih baru ada Nabi Adam, bapaknya umat manusia. Aya anu kafir teh dicontohana pertama kalinya ku iblis. Nya tadi iblis terang yang numarentahkeun teh Allah, iblis terang, iblis oge diparentah kanggo sujud, tetapi iblis enggan untuk sujud. Naha sombong gitu. Ada kesombongan di dalam diri iblis. Simkuring mah dina seuneu, ada mah tina taneuh, naha kedah sujud gitu. Kan eta teh bukti sombong, tidak mau menerima. Itu berkenaan dengan kufur iba dan istikbar. Iblis termasuk golongan kafir.
Bilih ya oge nya bilih aya nu naros ari iblis teh cenah kapungkur teh malaikat gitu. Henteu. Tidak, kapungkur teh iblis teh cenah malaikat ngan ku Allah diusir gitu. Misi bilih aya nu naros kitu kaleresan ti Ibnu Hajar ti kelas simkuring nalika simkuring nerangkeun tentang iman ka malaikat. Ustaz ada yang berpendapat bahwa iblis itu dulunya golongan malaikat, namun oleh Allah diusir cenah ke dunia. Padahal tidak benar, yang namanya iblis itu dibedakan dengan malaikat. Malaikat makan teu aya nu kafir, Bu. Malaikat itu semuanya akan taat gitu kepada Allah. La ya'sunallaha ma amarahum teh. Malaikat tidak mungkin bermaksiat kepada Allah. Sedangkan iblis ini wakana minal kafirin. Iblis mah golongan kafir. Oleh karena itu iblis bukanlah malaikat. Tidinya nawe heula kitu. Dugikeun ka aya filmna bunya malaikat jatuh teh angel fall gitu. The fallen angel katang. The fallen angel malaikat jatuh. Nyata iblis teh cenah malaikat jatuh teh. Padahal sanes iblis-iblis malaikat-malaikat. Benten makhluk. Itu yang kedua. Yang ketiga ada dinamakan kufur syak. Kufur syak. Sakumaha tina namina kufur syak nyaeta ragu gitu. Keraguan syak, syak teh ragu. Syak ragu, syakun keraguan. Nya kebalikan tina yakin, kebalikan tina yakin. Yakin ketetapan, keyakinan, kebalikannya ada keraguan gitu. Kebimbangan. Keraguan akan kebenaran data-data yang disampaikan oleh Rasul. Ari cek Rasul kita bener henteunya gitu. Sepertos gitu. Wallahu a'lam di Indonesia nya wallahu a'lam di Indonesia, tetapi untuk di beberapa tempat katanya di luar negeri pernah ada yang juga ngalakukeun sanes survei lah. Nya jiga neliti deui. Meneliti pernah ada memang ada juga orang-orang Islam yang meragukan beberapa ajaran syariat Nabi seperti ajaran tentang zakat gitu nya. Benarkah ada zakat setelah Nabi wafat gitu? Pami zaman kapungkur makan tos kan dicontohan ku di zaman Abu Bakar gitu. Dicontohan ku beberapa kabilah di zaman Abu Bakar. Nu mana ujung-ujungna ku Abu Bakar diperangi orang yang menolak untuk membayar zakat dikarenakan nabinya sudah wafat. Tetapi wallahu alam untuk di Indonesia, tapi katanya untuk di luar sana juga ada orang yang pantas disebut kafir dikarenakan meragukan kebenaran yang datang dari Allah, yang datang dari Rasulnya. Nah, dalilnya Quran Surat Al-Kahfi ayat 35 sampai 38. Tuh ayatnya lumayan panjang. Dan dia memasuki kebunnya sedang dia zolim terhadap dirinya sendiri. Ia berkata, aku kira kebun ini tidak akan binasa selama-lamanya. Dan aku tidak mengira hari kiamat itu akan datang. Dan jika sekiranya aku kembalikan kepada Tuhanku, pasti aku akan mendapat tempat kembali yang lebih baik daripada kebun-kebun itu. Kawannya yang mukmin berkata kepadanya sedang dia bercakap-cakap dengannya, apakah kamu kafir kepada Tuhan yang menciptakan kamu dari tanah, kemudian dari setetes air mani, lalu dia menjadikan kamu seorang laki-laki yang sempurna? Tetapi aku percaya bahwa dialah Allah, Tuhanku, dan aku tidak mempersekutukan seorang pun dengan Tuhannya. Tadi sini diambil kesimpulan oleh Dewan Hizbah tentang makna kufur syak itu dari perkataan yang pertama, yaitu tatkala seseorang yang memasuki kebunnya sedang dia zolim terhadap dirinya sendiri, dia berkata, aku kira kebun ini tidak akan binasa selama-lamanya. Zon, syak, dugaan, perkiraan. Aku kira hari kiamat tidak akan datang gitu. Zon, syak, dugaan. Saur Nabi kiamat pasti terjadi. Ah, maknya gitu. Jika gitu, jika nama moal gitu. Maknya asa tentram kieu, kiamat di mana gitu. Ada syak, ada keraguan gitu. Makanya selalu ya ketika membahas tentang hari kiamat selalu para asatid itu mengingatkan cukup diimani dengannya. Turunna dajjal cukup diimani. Da bilih teka alaman ku urang mah. Pami bade ka alaman nya mangga. Simkuring mah kalebet anu hoyong oge sih. Henteu keta saha nu hoyong ka alaman dajjal. Aduh. Fitnah dajjal itu lebih berat daripada fitnah yang ada di sekarang, katanya gitu kata Nabi.
Itu cukup diimani karena Dajjal itu Masya Allah di dalam hadisnya fitnahnya sangat luar biasa. Bahkan sampai bisa disejajarkan oleh Nabi, sampai bisa disejajarkan dengan Tuhan si Dajjal teh. Karena kemampuannya hampir setara dengan Tuhan cenah. Di hadis teh. Nya tuh sampai bisa ngahirupkeun anu maot, saha anu tiasa ngahirupkeun anu maot. Firaun oge teh tiasa gitu. Hampir sama juga mukjizat deui gitulah. Bukan dengan Tuhan, hampir sama dengan mukjizat lagi. Kemudian mengelilingi dunia dalam waktu yang sebentar, saha anu tiasa gitu. Sakedapna oge. Kemudian henteu saukur mengelilingi dunia tetapi sambil menaklukkan dunia gitu. Urang oge jeung Aceh jeung Timor Leste nya leuk-leuk. Misalkan gitu, tetapi ini gitu Dajjal masa kicep jika nanti Indonesia teh aduh. Makanya ya fitnahnya sangat berat. Tetapi insya Allah dengan anak cucu kita yang sudah terbina dimulai dari sekarang yang akan menjadi Thaifah Mansurah, insya Allah tidak akan ragu tentang berita Dajjal dan insya Allah tidak akan ragu untuk memilih pihak mana yang benar, yaitu pihak Nabi Isa, dan pihak mana yang keliru atau batil, yaitu pihak Dajjal. Itu poin ketiga terkait dengan keraguan. Jadi tidak boleh ada keraguan. Yang benar memang benar dari Nabi, dari Rasul, dari Allah. Kalau ada dalilnya, kalau ada hadisnya sahih, itu harus diterima. Jangan ragu. Apalagi urusan akidah, urusan kiamat. Yang keempat, kufur i'rad. I'rad sakumaha namina nyata berpaling gitu. Yaitu berpaling. Ya berpaling dalam artian tidak mau menerima agamanya gitu. Jadi arinu sacan-sacan mah tos aya nampi sudah ada menerima berita namun ada yang mendustakan, namun ada yang tidak mau melaksanakan karena sombong, namun ada yang ragu, yang tiga tadi mah. Yang ini yang keempat gitu. Mau diberi penjelasan keagamaan tapi tidak mau. Mah alim di pasihan nu jelas-jelas acan gitu. Alim di pasihan nu benerna juga kumaha. Waladina kafaru amma unziru mu'ridun. Orang-orang kafir itu akan berpaling dari apa yang diperingatkan. Geus dibejaan gitu. A B C D tapi tidak mau berpaling. Jadi tidak mau menerima apa yang disabdakan oleh Nabi, apa yang diwahyukan oleh Allah. Ari nu tadi mah tos menampi ngan dusta, nu tadi mah tos nampi ngan sombong, tos nampi ngan ragu, nu imah alim nampi na oge gitu. Alim ku nampi na oge tos alim gitu. Nih ada kebenaran dari Tuhan, diterima atau tidak? Alim gitu. Tah itu kufur i'rad. Itu kufur i'rad. Insyaallah urang mah moal mungkin kalebet anu ieu. Jeung moal mungkin kalebet anu tilu nu kamari oge, nu sacana oge, nu kamari. Terakhir yang termasuk kufur akbar yaitu kufur nifak. Sakumaha namina nifak tina munafik gitu. Tina munafik nyata menampakkan keimanan, menyembunyikan kekufuran. Eta nifak teh kan jadi samar-samar gitu. Saya teh iman atau kufur nu ditampakkeuna keimanan, tetapi keyakinannya kufur. Matakan aya nu naros gitu, ari munafik teh iman atau kafir gitu. Nu naros munafik teh iman atau kafir. Nanti kalau Ibnu Taimiyah menjawabnya bisa jadi termasuk bisa jadi termasuk iman, tetapi yang sudah pasti pokoknya dia kafir gitu. Nu pokokna kafir ngan bisa asup ka Islam, bisa asup ka iman. Tapi nu pokokna mah kafir. Karena orang munafik rata-rata nifaknya itu, kemunafikannya itu secara keyakinan atau nifak i'tiqaditea. Jadi memang jujur keyakinannya itu kufur. Nah nalika jeung muslim, adabna juga adab anu panghadena, adab muslim. Nalika ibadah juga anu panghusukna. Tetapi keyakinannya sakali di keyakinan iman. Keyakinannya ada dalam kekufuran. Jadi ibadah nate bukan memang karena Allah, bukan karena diperintah Muhammad, tetapi karena sedang di dalam lingkungan muslim. Nah bet saum, iya ker di lingkungan muslim ya saum, gitu. Nalika ke luar negeri mah, itu anu tempat kafir misalkan,
Keluar negeri yang tempatnya orang-orang kafir gitu, di tempat orang-orang kafirnya moal mungkin saum. Karena memang pokok asal keyakinannya melaksanakan saum atau melaksanakan sholatnya itu karena memang berada di lingkungan eta gitu. Dan iya kan paling bahaya teh gitu, musuh dalam naon? Musuh di dalam selimut teh gitu. Musuh di dalam selimut teh anu kieu gitu. Yang memang menampakkan keimanan selama dengan orang-orang muslim, tetapi niatnya tidak lain dan tidak bukan untuk menghancurkan. Dalilnya Al-Munafikun ayat ketiga, namina ge surat Al-Munafikun ngebahas orang munafik. Zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Yang demikian itu adalah karena bahwa sesungguhnya mereka telah beriman kemudian mereka menjadi kafir lagi. Lalu hati mereka dikunci mati, karena itu mereka tidak dapat mengerti. Itulah diantara ciri orang munafik. Makanya kata sekali lagi Ibnu Taimiyah, bisa cina orang munafik itu masuk dalam kategori mukmin muslim, tetapi pokok asalnya kafir. Berarti nu bisa nate naon cina? Bisa tatkala memang nifaknya itu, yaitu nifak amali, bukan dari segi keyakinan. Keyakinannya memang tetap mukmin, keyakinannya memang tetap muslim, tetapi terkadang ketika istilah nama lamun saum batur moal saum, lamun salat batur moal salat, lamun teu diajak salat moal salat, lamun teu diajak saum moal saum. Nifak amali teh. Tapi memang Islam gitu keyakinan nama karena keimanan. Ngan nya kitu teh ada namina ge nifak gitu. Namina ge nifak. Sarame nawe gitu ka urang teh gitu. Bahkan jika nate nifak amali mah lamun usum Natal teh selamat Natal we, Merry Christmas and Happy New Year gitu. Ibu tos ngucapkeun abi atos nembe. Merry Christmas. Jika nate bakal kitu da, nya namina ge nifak atuh kumaha hese. Namina ge nifak. Kapungkur mah keras urang teh nya haram muki mah haram pisan. Kaayenakeun jadi aya makruhna, kaayenakeun jadi boleh, kaayenakeun jadi sunnah cenah. Kesetaraan dalam kerukunan beragama. Aduh ya Allah. Kerukunan dalam beragama teh juga kumaha kitu nya gitu. Jadi kan sok diangkat nate isu nu sok nalieurkeun teh dengan Pak cek orang Islam nu bener, cek orang kafir nu bener juga kitu nya. Cek orang Kristen anu bener, cek orang Islam nu bener, atuh pa bener-bener eta mah gitu. Nu sok diangkat nate kararitu deui. Kemudian nu sok diangkat nate kebenaran itu tidak hanya satu gitu nya. Kebenaran itu ada banyak gitu. Nu sok diangkat nate gitu. Islam tidak boleh mengklaim dirinya yang paling benar. Orang Kristen juga sama, tidak boleh mengklaim bahwa dirinya yang paling benar. Kitu we nu diangkat nate. Ciri-ciri liberalisme nu kararitu. Biasanya di kampus-kampus seueur jeung tong hoyong terang nu kararitu gitu. Tong hoyong menggeluti nu kararitu kalau memang pondasi keimanannya belum cukup. Biasanya termasuk rerencangan panya ieu masa kedik bercerita kitu rerencangan oge kan sami nalika di kampusna seueur urusan filsafat teh nu kararitu tah gitu. Kebenaran itu bukan hanya satu cenah gitu. Kebenaran itu ada banyak, dan yang namanya Islam juga gitu. Tidak boleh merasa dirinya yang paling benar gitu. Tuluy we gitu digali ku si rencangan teh gitu. Disebar-sebarkeun paham nu kararieuna teh gitu. Disebarkeun teh paham nu kararieuna we gitu. Kerukunan dalam hal beragama gitu. Nah itu kufur akbar, jadi ada 5 macamnya dan semuanya kriteria kafir yang sebenarnya gitu di dalam Al-Qur'an itu terangkum dalam Quran surat An-Nisa ayat 150 sampai 151. Ieu dalil pokokna. Sungguhnya orang-orang yang ingkar, yang kafir kepada Allah dan Rasul-Nya bermaksud membeda-bedakan antara keimanan pada Allah dan Rasul-Nya dan mengatakan kami beriman pada sebagian dan kami kafir pada sebagian yang lain, serta bermaksud mengambil jalan tengah iman atau kafir. Merekalah orang-orang kafir yang sebenarnya ulaika humul kafiruna haqqon. Tah eta cenah orang kafir nu sabenerna teh. Wa atadal lil kafirin ana azaban muhina. Dan kami sediakan untuk orang-orang kafir itu azab yang menghinakan.
Itu yang pertama, kufur akbar, menyebabkan pelakunya keluar dari Islam, mengekalkan dia di neraka, tidak akan pernah mendapat syafaat. Istilah nama hideung kabeh moal meunang nu bodas-bodasna acan. Yang kedua ada kufur asgor. Kufur asgor yaitu kufur yang tidak mengeluarkan pelakunya dari agama Islam. Gitu. Tidak mengeluarkan pelakunya dari agama, yaitu kufur yang tidak menentang pokok keimanan, tetapi mengurangi dan melemahkan keimanan, dan tidak menanggalkan pelakunya dari sifat-sifat Islam dan kekokohan keislaman. Istilah kasarna, anu ngalakukeun kufur ieu mah. Punten ya. Istilah kasarna nu ngalakukeun kufur asgor mah aya kesempatan ka surga, tiasa keneh ka surga. Sekali dinya anu ngalakukeun kufur asgor mah tiasa keneh ka surga. Eta sanes berita baik, Bu. Eta teh berita buruk. Tiasa keneh ka surga teh. Aduh. Eta teh naonnya tiasa keneh ka surga teh. Itu dalam artian ke di neraka nate sabaralami emang orang betah di neraka. Tong borong di neraka di dunia oge tos kararieu kitu nya. Kumaha di neraka berarti di neraka teh azabna langkung ieu nya ti nimang dunia. Azab dunia meureun jiga gunung meletus kitu nya, banjir dan lain sebagainya. Sakapeung urang oge sok teu kuat, ampun-ampunan gitu. Kumaha di neraka. Yaitu yang tadi kufur yang tidak menentang pokok keimanan. Tah kufur ini macamnya ada banyak. Sekali lagi, perbuatan yang disebut kufur oleh Allah, oleh Nabi itu ada banyak. Pokokna mah tergantung dalilna. Pamidina dalilna aya kalimat kufur, maka eta we disebut kufur. Pekerjaanna pekerjaan orang-orang yang kafir. Pekerjaan kufur tetapi amalna wungkul. Gitu. Seperti kufur nikmat, ieu mah nu tos lumrah di urang urusan kufur nikmat. Mereka mengetahui nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya, dan kebanyakan mereka adalah orang-orang kafir. Disebut nate wa aksaruhum, kebanyakan. Berarti memang aya orang Islam anu kufur nikmat, ngan saseueurna nu kufur nikmat mah orang kafir. Jadi misalkan aya orang Islam kufur nikmat, berarti balad jeung orang kafir. Sabalad gitu. Saikhwan. Satu ikhwannya kan nu namina ikhwan teh kitu nya. Balad mina ikhwan teh. Resep kana bola ikhwan, resep kana dagang ikhwan, resep kana kufur nikmat ikhwan. Tina hal kufur nikmat. Seseueurna orang kafir, kafir asli gitu. Tetapi sebagian ada orang Islam yang kufur nikmat. Biasanya orang-orang yang tergelincir terus dipasihan nikmat, tidak syukur, tidak mau menerima, jadi we kufur. Yang kedua, ini ada hadisnya namun tidak tercantumkan. Menamai anak dengan nama yang menunjukkan penghambaannya pada selain Allah. Jika Abdul Hijaroh, naon Abdul Hijaroh teh? Hijaroh naon hijaroh? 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 Hajar naon hajar? Batu gitu. Abdul Hijaroh? Hamba batu. Anak mah Ibnun, Abdun hamba. Abdul Hijaroh hamba batu cenah. Kemudian Abdus Syams hamba matahari gitu. Nah itu menamai anak yang menunjukkan, sekali lagi yang menunjukkan penghambaannya pada selain Allah. Benten kan Abdullah, Abdul Rahman, eta mah kan nami-nami Allah hunkul. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Abdul Malik gitu, dan lain sebagainya. Menamai anak dengan nama yang menunjukkan penghambaannya pada selain Allah Subhanahu wa taala, itu mesti langsung diganti sebab kufur eta. Yang ketiga, kufur terhadap suami dan kebaikannya, itu bisa dibaca. Urusan suami dan kebaikannya mangga we eta mah. Suami dan istri. Ibu langkung pahamnya, langkung afdol paham lagi. Aduh Pak Haji mah si Mas meureun paham. Mas paham? Maknya Mas paham ah. No comment sama kufur terhadap suami dan kebaikannya. Itu yang lebih paham, orang yang lebih berpengalaman. Yang keempat, sumpah dengan selain Allah. Barang siapa yang bersumpah dengan selain Allah, maka sungguh dia telah kafir atau dia telah syirik. Faqad kafara au asyraka. Kafir atau syirik, sumpah kepada selain Allah.
Ya, semua sumpah harus ditujukan kepada Allah. Urusan lafadna bisa jadi benten, sekali di urusan lafadna mah bisa benten, bisa nganggo bahasa Indonesia demi Allah, bisa nganggo bahasa Arab wallahi, atau seperti para sahabatnya demi zat yang mengutus Nabi Muhammad dengan membawa kebenaran gitunya. Makna saha cenah demi zat yang mengutus tanya Allah, demi Allah. Cuman lafadna unggul yang berbeda gitu. Walladzi ba'asaka bil haqq walladzi ba'asa Muhammadan bil haq misalkan. Itu bisa beda urusan sumpahnya, tetapi barang siapa yang bersumpah selain kepada Allah, pokoknya menyebut nama Allah dina sumpahna bukan kepada Allah, maka itu kufur. Yang kelima, memerangi orang muslim. Hadis nu wa ima katalar pisan pasanawiyahnya si babul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun. Mencela orang muslim fasik, memerangi orang muslim kufur. Maksudnya orang muslim anu memerangi orang muslim lagi. Ari orang kafir memerangi orang kafir mah tekadah disebut kufur. Kan orang kafir teh kufur. Memerangi orang muslim kufur. Teu memerangi kufur, memerangi kufur. Kitunya. Nu ieu mah nu disebut memerangi orang muslim teh berarti orang muslim yang memerangi orang muslim adalah kufur gitu. Pekerjaan kufur. Jadi memerangi orang muslim. Makanya sesama muslim adabna cing sae kitunya, bersosial, bermuamalah tong dugikeun ka sampai timbul peperangan. Masalah apapun harus bisa diselesaikan dengan cara yang baik gitu. Dengan cara yang terbaik, jangan sampai diselesaikan dengan cara perang. Eta mangke mun tos saef dalil kakara gelut gitu. Dalilut eleh dalil gelut biasanya. Nomor 6, mencela nasab dan meratapi mayit. Naudzubillahi min dzalik. Isnatani finnas huma bihim kufrun atau nu fin nasab wan niyahah alal mayit. Dua amalan pada manusia yang pada keduanya ada kekufuran. Fi bihim kufrun. Atau nupin nasab mencela keturunan. Dan an-niyahah alal mayit. Meratapi mayit. Meratapi mayit. Makanya kalau kata Ustadz Abdullah, Allahu yarham Ustadz Abdullah gitu. Waktu itu memberikan pengajaran tentang ziarah kubur ke budak SMP. Ziarah kubur diajarkan ke budak SMP. Kumaha cenah cara ziarah kubur teh? Lamun ngalangkung kuburan maca doa atau sakitu. Ziarah kubur teh diusahakan jangan menentukan waktu, menentukan tempat, apalagi menentukan kuburanna kedah nu mana. Gitu. Bilih dasahanu apal atuh hate, bilih engke lebet karena meratapi mayit. Misalkan bapak tos ngantunkeun kurang teh di ziarahan unggal minggu, unggal bulan. Nya bisa jadi niat ziarah nama inget kana maot tapi hate mah sahanu apal. Setan mah kitunya keur dina kuburan teh kan seueur gitu. Kitu we ngagelincirkeun manusia teh gitu. Dugikeun ka hoyong meratap duh bapak kitunya. Meni cikeneh kitu ngobrol duaan ayeuna tos maot deui dugikeun ka hoyong teras-terasan nangis gitu. Bilih aya hati yang berniahah meratap. Makanya Ustadz Abdullah mah di SMP keneh teh lamun ngalangkungan kuburan maca doa atau sakitu. Kuburan saha? Asaha we gitu. Ngalangkung lah di dia aya kuburannya. Itu mun ngalangkung teh keung. Sakapeung sok ninggal nu bodas. Nya sok aya wae kan nu bodas mah. Gitu di dia oge aya nu bodas kan. Gitu. Saha kan makan bodas. Seperti gitulah. Padahal di kuburan atau di dia sami nu bodas nama. Nah di kuburan jadi asa benten. Tah nalika ngalangkung atau cukup doakeun teh gitu. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimin wal muslimat wa inna bikum insyaallah lahikun. Itu beberapa doa yang bisa diucapkan gitu ketika ngalangkung kuburan. Teu kedah ditangtoskeun waktosna, teu kedah ditangtoskeun oge di mana tempatna atanapi kuburan saha gitu. Nah itu mencela nasab dan meratapi mayit, dan itulah merupakan kriteria kufur
asgor atau kufur amali secara amalnya saja. Kufur akbar menyebabkan pelakunya keluar dari Islam, tos beres. Tetapi kufur asgor tidak mengeluarkan pelakunya dari agama, tetapi sedikit demi sedikit mengikis keimanan. Lamun teu segera ditobatan, kadituna bakal yakin bakal kana kufur akbar deui kan. Jalmi anu kufur nikmat, teras-terasan kufur nikmat gitu. Tos diwartosan teras we kufur nikmat, kadituna bakal kufur akbar gitu. Yaitu bisa jadi mengingkari ajaran untuk tidak kufur nikmat gitu. Bisa jadi mendustakan dan lain sebagainya. Pokoknya harus segera ditaubati. Amalan apapun badai lebet kufur atanapi henteu lebet kufur, kedah langsung ditaubatan. Itu untuk kriteria orang kafir, kriteria kufur. Berarti orang kafir teh nu kumaha nya, nu eta we nu gaduh sifat-sifat eta, sifat kufur akbar sakali di. Nu gaduh sifat kufur akbar eta teh disebut orang kafir. Tetapi nu gaduh sifat kufur asgor orang muslim anu dikhawatirkan kekafirannya. Dikhawatirkan bisa jadi masuk kepada kafir. Kedah enggalan ditaubatan eta mah, kedah taubat. Kemudian selanjutnya mengenai tentang mengkafirkan atau takfir. Mengkafirkan. Apa itu mengkafirkan atau takfir? Takfir ialah menisbatkan kekufuran kepada seseorang dengan bentuk berita seperti kamu kafir, dia kafir. Atau dengan bentuk seruan seperti hai kafir. Atau dengan keyakinan seperti keyakinan kaum Khawarij pada zaman itu yang mengkafirkan kaum mukminin disebabkan perbuatan dosa. Kaum Khawarij anu ngadukung Ali kafir, anu ngadukung Muawiyah kafir gitu. Sapertos mengkarar itunya janten takfir sudah ada, zaman sahabat juga sudah ada yang seperti itu, yang namanya takfir. Kemudian macam-macam takfir atau macam-macam mengkafirkan. Ada takfir mutlak, mengkafirkan secara mutlak, yaitu menetapkan kufur atas perkataan atau perbuatan seseorang, atau keyakinan yang menafikan pokok Islam dan berlawanan dengannya, juga menetapkan kekufuran itu kepada pelakunya secara mutlak dengan tidak menetapkan kepada person seorang orang per orang. Jadi naon nu disebut orang kafir teh Ustad? Orang kafir teh kalau yang disebut takfir mutlak nyata orang kafir teh nu ngakafirkeun Muhammad, anu ngadustakeun Muhammad, anu sombong kana berita-berita kana perintah Allah gitu. Tah eta disebut takfir mutlak teh. Dan inilah takfir yang sangat dianjurkan ku para ulama gitu. Jadi orang, apakah ada kewajiban kita atau ada keharusan kita untuk mengkafirkan? Ada. Tetapi mengkafirkan secara mutlak gitu. Tong dugikeun ka urang teh teu uninga orang kafir teh naon gitu. Dugikeun ka urang teh tidak bisa bersikap apa yang dimaksud, apa yang disebut dengan orang kafir gitu. Jangan sampai seperti itu. Da urang teh atau orang mukmin berarti urang teh terang. Selain ti mukmin nyata kafir gitu. Selain ti mukmin eta kafir. Siapa kafir? Sad, ari orang kafir teh saha? Orang kafir teh nyaeta orang anu berkufur ka Allah, ka Nabi, mendustakan berita ti Allah, ti Nabi, tah jiga nu karar itu eta teh disebutna takfir mutlak. Jadi ngakufurkeun sifatna. Sedangkan takfir muayyan mah ngakufurkeun jalmina. Ngakafirkeun jalmina. Anu tadi mah ngakufurkeun sifat, ngakafirkeun sifat, nu ieu mah ngakafirkeun jalmina. Saha Ustad orang kafir teh? Eta si Julfikar tatangga hareup misalkan. Eta orang kafir mah gitu misalkan. Eta takfir muayyan. Dan ini takfir yang ini sangat diharamkan lamun salah sasaran. Gitu. Naon hukumna lamun takfir muayyan tapi salah sasaran jadi kafir. Gitu. Jadi ngakafirkeun batur teh bakal jadi kafir. Ta eta beratna teh. Ngakafirkeun batur teh. Makanya kenapa takfir yang dianjurkan mah mutlak we, ngakafirkeun sifat lah gitu. Istilah nama teh kudu nyinggung jalmina, ngan lamun aya nu rumasaeun nya syukur gitu. Gitu. Wah, ada saur Allah getong pedit gitu. Teu kudu disebutkeun si Julfikar nama gitu.
Zulfikar tak kade cek Allah ge tong pedit, tong disebutkeun we sifatna gitu. Jangan pedit gitu. Zulfikar rumasa nya syukur, teu rumasa nya kajeun gitu. Teu rumasa nya kajeun. Nu penting ngakafirkeun secara mutlak, takfirnya harus mutlak. Muayyan itu boleh kalau tepat sasaran. Tapi kalau tidak tepat sasaran, maka akan balik deui kafirna. Istilahna mah jiga bumerang gitu. Lamun kena ka batur bakal nya efektif bumerangna. Tapi lamun teu keuna bakal balik deui ka urang gitu. Pedang bermata dua teh teh istilah ayeuna mah. Takfir muayyan itu makanya para ulama sangat mewanti-wanti gitu. Urusan takfir ini gitu. Apalagi takfir muayyan, ulama hadis oge tacan kantos aya anu nyebatkeun hiji rawi teh takfir atau kufur. Paling nyebatkeun hiji rawi tukang dusta atos we. Nah dusta urusan agama, nah dusta urusan dunia tara. Tetapi dusta atos we. Si A dusta, tukang dusta tong dipercaya hadisna atos we. Ari dusta teh orang kafir sanes. Teu wantun. Tapi si A teh dusta atos we. Sapertos kitu. Nah, khotiman rahimakumullah, itulah sedikit ilmu bagi kita berkenaan dengan siapa yang dinamakan kafir, kriteria kufur, kriteria kafir, dan juga hukum mengkafirkan. Hukum mengkafirkan itu sunnah kalau mutlak. Urang kudu ngayakini yen orang-orang anu ngadustakeun nabi teh kufur atos kedah yakin kitu. Tong yakin anu ngadustakeun nabi teh bisa jadi asup surga entong. Ngadustakeun nabi, ngadustakeun Allah sudah harus diyakini bahwa mereka itu orang kufur. Saha-sahana mah teu kedah disebatkeun. Tetapi boleh menyebutkan siapa-siapanya yang kafir asal tepat sasaran. Contohna kumaha? Contohna misalkan sudah ada pengakuan bahwa saya orang kafir, yaitu saya tidak sholat bersama Anda. Oh, berarti orang kafir, wios disebut kafir oge. Boleh kita kafirkan dia. Hei kafir ka dieu lah geura gitu. Wios nah ada apanan setana sorangan ngaku kafir gitu. Nya eta urusan adab lah manggil kafir henteu nama. Bisi di penjara der nyalahkeun ka simkuring. Tah panginten sakitu heula anu tiasa dipikahatur, punten bilih seueur kalepatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.